kitu cariang-cariang nu koneng kumaha cariang nu koneng teh. Da can euweuh nu konengna oge. Teu puguh informasina harus cariang-cariang. Kunaon, Kang? Eh, neangan taleus cariang. Tapi cariang, jang naon teh? Ya, kecampuran ubar lah cariang koneng tapi na ida arejo kieu. Ayeuna mah naon bedana taleus jeung awewe? Ah, jauh-jauh jadi kana tatarucingan. Geus jawab eta. Taleus cariang kan kieu. Heuh, ari taleus mah, taleus cariang, cariang koneng, cariang awewe, cariang muda. Gitu we nya, hei. Ieu, ieu, jasa. Gitu we nya kalau Bebeb, bebeb. Bagus. Ieu teh naon yang muda yang muda kitu? Bebeb. Tuh teuing. Betul, hajar, hajar, balik, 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 balik. Bebeb. Eh, Kang, Kang, majikan abi eta mah, Kang. Hei barudak, non. Cenah, cek ibu guru teh, gunung-gunung nu aya di Indonesia teh geus araktif. Ih, da sieun. Lamun gunung gede aktif moalnya. Telepon we atuh miss call kuriri miss call. Aktif teu gunungna? Kayak urang telepon heula. Halo Gunung Gede. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. Jadi, ya Allah ya Rabbi ya Rahman ya Rahim. Mudah-mudahan sih dijauhkeun jadi, keluarga abdi ya Allah. Entong. Jadi entong. Naon teh? Jadi entong. Naon? Apel. Ayo mana tuh nyaho kejadian di lingkungan urang? Haream kaluar aja lah. Eh naon sih mana mau moal maju-maju hirup teh cicing wae di imah nya mah nganggur. Cicing di imah. Silaturahim. Ameh panjang yuswa, ameh beunghar. Tong cicing wae di imah ai. Urang mah ngabejaan ya sebagai babaturan ka maneh. Kretek manah tina jero hate urang. Lamun maneh hayang maju tong cicing di imah. Palepaskeun sia mah. Ieu teh keur genting ya di kampung urang teh. Genting tuh bukannya atap, Sam. Eta mah genteng. Genteng. Ieu aya pembunuhan eta di taneuhna Pak Jakri. Siapa tuh dibunuh nama nu riweuhna? Bae we atuh. Permasalahanana eta mait eueuh identitasan. Nu bener, Sam. Ah, mana mah disangka urang lulucon, mata gaul coba. Di lingkungan nongkrong lah urang di Britok, di Britok teh naon? MY urang nongkrong. Britok teh naon? Ya. Siapa jawaban karena Britok aing? Restoran sih teh. Ya, eta mayit. Eta mayit kudu. Sugan maneh kenal eta wawuh. Tempo coba atuh. Sugan dulur maneh. Pembunuhan ya? Pembunuhan saya teh ibu-ibu anu dibunuhna baju geus papisah, celana papisah, celana jero geus nyarangsang ting di mana? Motifna naon, motifna, motifna. Teu nyaho atuh ting beureum ting abu-abu ting kembang teu nyaho orang bolona hayang nempo. Sia mau tak mesum. Motif teh kana cangcut we. Motif teh tujuan ngabunuhna kunaon? Atuh teuing sia teh. Tanyakeun ku maneh ka nu ngabunuhna. Eh, tong waka nu ngabunuhna. Anu dibunuhna ge geus teu eueuh identitasan. Kakareun maneh nanyakeun tujuan ngabunuh. Tanyakeun ku maneh ka ditu. Sia mah heran, urang teu ngarti pola pikir maneh hayangna jiga kumaha sih. Gusti nu agung, urang diajakan serius maneh mah. Ya, menghirup ilmiah berpikirna atuh, berdinamika, dinamika secara IQ maneh. Durasi sia. Eh, maneh teu bisa ngebedakeun identitas. Sia mah bodoh sia mah. Tah aing jelema hiji-hijina di kampung ieu nu bisa nganyahokeun identitas saha wae. Urang teh nyahoeun sia teh. Eta KTP na teh eueuh, SIM na eueuh, arek nyaho identitas kumaha? Heuh, eta mah bagian Pak Lurah, masalah SIM KTP. Sia mah lurah pajabat maneh pengangguran. Tah cara aing. Identitas jelema mana wae geus bisa dikanyahokeun atuh Sam. Zaman kiwari mah teu kudu teknologi, tradisi heula. Tradisi. Tradisi kumaha ieu teh? Tanya hayang nyaho identitas batur. Ke tradisi heula pake cara tradisi. Ah, sia mah. Ieu mah leuwih ti ilmu teknologi nu sejen. Soal leuwih teknologi kumaha mah? Hirup wae maneh geus teu teknologi maneh hirup. Kenai lah hirupan abdi pada keun lah sakumna abdi bios kadang ngariweukeun batur. Tah eta cara meunangkeun identitas nyaho teu maneh? Teu kumaha? Iwal aya KTP meureun. Lain. Tingali na sungut maitna. Buka ku maneh. Lamun nyelap dina huntuna aya tahu, berarti orang Sumedang. Ih. Cekap pikiran ya. Terus cium ku maneh tah. Ambuan, sungutna ambuan. Lamun kira-kira bau danas, berarti orang Subang sam. Berarti lamun di jerona aya nyelap sisingaan oge Subang. Tah, Garut, Subang, Garut, sarua. Lamun aya dodol Garut. Lamun di jerona aya kuda renggong di sarua. Sumedang. Ya, lain bisa orang Sukabumi euy. Oh, Sukabumi. Tingali liang irungna ku maneh. Korongna bodas teu? Ai bodas mah lain korong leho meureun teh. Korong, korong orang Sukabumi mah korongna bodas. Korong mah hejo. Eh, sia mah teu nyaho. Korongna bodas tingali ku maneh liang irungna. Nah, nah orang Sukabumi. Huh, ari maneh apaan khas Sukabumi teh mochi. Oh, bener. Ditinggali identitas eta. Bejaan ka warga kabeh. Hei warga, tungguan. Urang identifikasi identifikasi. Urang identifikasi eta tungguan. Ah, anjing. Doaku bersamamu.